syaratna ayeuna urang nyiar ilmu, mengurukan ilmu bakal jadi sabab urang menang ridho, menang rahmat, menang maghfirah ti Allah teh. Nasyruhu nyata kudu urang disemarkeun deui. Sok papatahkeun naon bintang ngaji ka anak misalkan budak diajarkeun urang ngabogaan sifat korek 3 detik diajarkeun yang boga rezeki teh aya nu mere sisikeun saeuy ieu dikeun kabobat urang multi alif geus diajarkeun kitu geus mau kemana naon bawa budak teh korek-korek teuing teu yang budak urang ge kolotna nyontohan korek bawa budak teh perdi boga rezeki teh karada aing mereka kolot eta teh kunaon ngeuteung kumani itu jadi contohana baheula sudah kudu dimulai. Jadi salah contoh di ayah seorang pengusaha si pegawai nanti aja itu carulas we ngobrol in ahsantu di anfusikum wa in ahsantu malpati pagawe culas kadung mana culas gitu dalam hubungannya bageut deudeuh apa tahu ya kayak gitu pada kitu teh naon geus sesuai kesang nu dikaluarkeun jeung buruh dibikeun kan cidone wae bos besar tukang kain haji dana tokona putra Jaya eta pagaweuna anu 10-an tahun can pernah main kalita kajenting kain sameter padahal orang tuh aing ngaran ngaglosir gitu mah nyokot 10 meter lagi udah makan tapi terus isi upahnya bukan hubungan segitu bagus kurang cenah jadi iya itu mah we abis makan 20 tahun tentang ini terus abis sekalian dedang sekalian ayeuna teu bisa bikin cek paribasana sampai keluarga sakit atau misalkan dulu sok kan dokter ngukur barang masalah itu masalah dan bikin kapal suara yang gini semua cok jeung merek cedera kumaha culas kumaha itu kata kuabri kitu ke tah tong nyalakeun anak buah introspeksi kunaon panganan buah je mungkin aya ketidakseimbangan ketidakadilan dilakukan ku urang gawe sakakar kembang bae guru gawe urusan teu atuh ngejewe di isu-isu sampai ka sore dibere gaji 25.000 yang ngejewe di palingan mungkin karena ngobrol saya teh kurang rumah karena buah teh kan tapi dekat mobil teh dicopot ku anak buah naon semua ka mana dalam nya alam bageur mah dulu mana mah wah jelas pada contoh santri sok malingan pakaian kiai di pasantren kadang-kadang santri teh maling lauk kiaina kadang hayangna nana geus kiaina pedit lamun bageuna bela aku dipalingan logikana gitu lamun teh mah diempetkeun nu kiaina barakureun ka bangsa contoh si aya banyak gitu hayang harta teh supaya santri teu cukat cokot batur weta aya milik ayah milik mana maka akhirnya apa santrina terjadi dosa cukat-cukatna dan dihalalkeun atuh kiai na tunangannya ieu kiai na meuti santrina secara geus serius bahanna dosa eta semua mare gitu maka kudu aya salah satu mah ade da nu dicontoh kalau mungkin nuturkeun da usah aya mah anjeunna sae nyontohan ayeuna santrina ge kiai na ngoreng bukan sampai secara manual sama final kiai na dosa atau santrina ngomong mendingan di antara ala ukhbirukum an ajwadil ajwad nah anjeun terang cenah jalma anu pangbarahan di antara barahan saha cenah eta jalma nu kukap Allah di paparenan ilmu terus eta ilmu teh disebarkeun sehingga ke di poe kiamat bakal panasyaru yub'ats yaumul qiyamah ummatan wahidah maka eta jalma bakal
dijadikan jalma anu meunang martabat anu luhur ti Gusti Allah karena barangan kumaparinan eta. Katilu syaratna tarkul mubah wal mumarrah. Kunyiar ilmuna ku ngawurukan ilmuna teh kudu bari ninggalkeun boga rasa agung marasa mulia. Itu wal mumarrah teh naon? Lamun teh aya nu ngawuruk ku ngawuruk teh supaya bisa melebihi ulama lain. Ame diakui aya wilu ilmuna. Lamun anu nyiar ilmuna mun teh mah santri-santrina atawa misalkan anu belajarna au maria bi subaha atawa manehna supaya kasebutkeun termasuk santrina anu muridna anu. Jadi ngadongpleng ngalam besar. Ya abdi muridna si anu. Bila mereka almarhum di dia loba nu ngaku. Abdi muridna Pak Hajinya, anu ngai kalakuan dapur itu. Ngali ilmunya amal teh sarua abul ya. Ya, kan ai ku anu geus masuk hayang ka aku. Da beda ya kan kata terkenal mah teh hayang ieu gitu. Si mun masuk abdi teh ngomong mau si anu. Ya gitu teh. Oh, tuh bisa. Semua dites bisa naon-naon ada kumaha ieu. Nah, au yakuda bihil amwal atawa ku ngawurukan ilmu teh tujuanana supaya nyokot harta. Nah, jadi man tolabal ilma di arba'atin. Nah, ade jalma nyiar ilmu karena obat perkara dakolan bakal masuk neraka. Punya ilmu. Haji, jadi dia nyiar ilmu nanti supaya kemana nanti bisa menyaingi para ulama, supaya mana ngerasa agung atau mulia tibatan ulama masjid. Au Maria bisupa atau mana rek nyepelekeun ka jalma bodoh. Au yakuda bil amal atau punya ilmu nanti supaya bisa narik harta. Au yusrifa bihi wujuhan nas ilahi atau tujuan belajar ilmuna ngawurukan teh supaya kabeh manusia mandep ka diri. Kudu nama ieu jelema sina ngharep ka Allah ikalakan ngharep ka diri. Sehingga di mana-mana teu ngharep teh Allah. Kudu lah jelema ajak sina ka Allah. Sina ka Gusti Allah, sina ngharep ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bae urang teh ngharep. Penting mah ngharep ka Allah. Warabiha anu kaopatna syarat teh al-ihtisab fi nasyrihi wa tarkul bukhli bihi. Tujuan teh karena Allah dina nyebarkeun ilmu jeung ninggalkeun sifat koret. Saha jalma koret teh jalma anu belajar ilmu terus dipaparinan ku Allah nyumputkeun kana ilmu padahal mampu. Oke Allah bakal ngadalian ka eta jalma ieu mah ku kadali tina seunah. Sebab jalma nyebut eta kadila dina. Ai bisa mata santri mah harus siap. Teh siap guna pakai gitu. Nah sebabna karena tidak semua orang diberikan kemampuan yang sama. Ya, wa khamisuha tarkul anfati nu kalimana syaratna teh kudu ninggalkeun bersikap keras. Jadi ulah min qaulil adli. Jadi mun aya nu nanya teh entong langsung wae jawab. Teu kudu era nyembatkeun terang ku masalah eta. Berjunjunan wae ge ditaros tah. Mahma ayat di nahi waktu sujudna teh ditaros. Mata sah ya Rasulullah iraat cenah kiamat teh. Jawaban jeung kumaha? Mal mas'ul anha bi alam nasil nunaros laku kaos di mata nulinas. Kan mereka Jibril Rasul. Ya Rasulullah iraat cenah kiamat. Panjujunan nunaros laku nulinas di mata nulinas. Padahal kamu tiap pada ngelakuin dimenang biasa, tapi tak etika. Biar arti hiji waktu mah aya waktuna urang ngajawab pertanyaan teh, aya waktuna urang teh nyumput ke dalam artian bisi
dina hati boga rasa urang teh segalanya da aya ka urang di diri urang istilah moal sampurna tuh puasa disuhan anu kagenepna syarat teh kudu tawadu entong sombong nu nyiar ilmu tawadu anu ngawurukan ge mana dasarna Allah adalah ibadur rahman alladzina yamshuna ala ardi hauna ari hamba-hamba Allah nu ngagaduhan sifat rahman eta jalma-jalma nu mana mun leumpang dina luhur bumi teh hauna rendah hati teu cangkeng biasa jalma biasana mun diberi materi rada leuwih suka sombong jadi penyakit kebenar sombong penyakit mupakir kokoro nah, jelema ditulungan mah dipaparinan kabun haram tawadu dipaparinan ayeuna kapakiran sombong jelema fakir moal hina asal dibarengan jeung sobatna sehingga nu fakir bakal ditinggal asup sawarga tibatan barengan ayeuna jelema fakir di dunia bisa jadi ke raja di akhirat dengan catatan sabar dina kafakiran nabi karena katamduan ti Allah nu beunghar salam asal beunghar teh sombong bari teu pergi ai kitu mah kabeungaran kan pake sombong bedina korek cilaka al bakhil lain jeung korek capek butuh kasirat teh jauh ti Allah wa ba'idun minan nas jauh ti manusia wa ba'idun minal jannah jauh tina surga malahan ekstremna dawuhan kanjeng Rasul teh al bakhil aduh walau kana qai'an jelema korek jadi musuh Allah kajenti getol ibadah taat jadi bapak akhir nanti sok cilaka wasakhi jelema barahan habibullah kakasih Allah walau kana asyir kajenti itu mendoakan babara kajian dengan tajrid bukan tadina jeung tukang bala baju tapi bagus jangan babak akhirna teh husnul khotimah babara dikomal berkah dina naon dina baraha dina deudehan apabila banjir di cicalengka ka musieun tukang adu hayang yang bagus nyaah ka budak santri teh mudah kayaknya dahar gitunya berkat kawal canggul jeung kopi gitu bobo santri mah kahayang gitu teu da santri mah wajar ngomong beda eueuh ngomong ieu jelema aya kokoro keneh anu lirum eta ayeuna sekiriman ti kolot telat geus saminggu 2 minggu can kiriman kenaon deui ti waktu ngarep-ngarep pamer batu da usaha teu bisa da waktuna katunggukeun ku ngaji sieun teh ilmunya teh masyaallah ngaduakeun teh kitu tah doa-doa ti jalma-jalma fakir teh mustahil di antara doa kan urang teh ngobrol teh paling aya di jemaat di situ keur ibadah itu ulah geus aya asal bang li abidar ya abadar ikmat wasiat nabika junjunan sasaurat abidar anjeun kudu ngaraksa kana wasiat nabi anjeun manawa anjeun bakal diberi manfaat ku Allah mana di antara wasiat junjunan ka abidar tawadu lillah anjeun kudu rendah hati karena Allah asa aya apa kayaumul kiamah niscaya anjeun bakal diangkat derajat di poe kiamat jadi jelema di dunia tawadu ke di akhirat Allah bakal mengangkat derajatna kumaha sabarina jamun takabur di dunia bakal dihinakeun ya nu sok nglaksan ke moal dunia teh masih dilelapkeun silakan sok beda ai keur biasa-biasa mah kitu usahana teh lempang bangi sok banyak kadang-kadang punten jeung maju da eta diadu beungeut ge lempang tangan kalau aya mesin ditoto gitu teu tinggal dijekeun teu aya polisi tidur mah gitu ujian jalma ku Allah dipaparinan kabenaran naon sehingga kita persoalan nanti bakal jadi hina di hadapan Allah
Da Allah kawasa ngeuweuhkeun anak teh ketika eueuh ngarasa erana. Jadi ngarasain nanti. Jadi akhirnya mah anu musyrik teh lain boga keris. Tah nubuah materi dipakai sombong. Sebab dijadikan angkuhan. Marukan harta teh bisa jadi panangguhan. Supaya tong dieuweuhkeun Allah kawasa. Imawa we asbab nama kumaha we. Masalah tadi nanti mobil teh tilu Allah kawasa sakeun we hiji. Bisa jadi dieuweuhkeun kabehanana gitu. Tadi nak imah teh wah sabaraha hiji dan kalau aya masalah dengan keluarga jual hiji dia jual wah. Jadi akhirnya ciri-ciri rezeki itu berkah di mana dikurangan teh jadi masalah. Kalau kurcuya mah aman di rumah tangga teh diberes desu nepikeun ka rumah tangga teh nepikeun karek pisah. Berarti dari situ itu dah ayo berkah mah rek ke aya rek ke eueuh tentu. Sebab kita itu ya rumah tangga teh tujuanna ditasumi lah. Maka tadi dengan tadi tadarusa pas maca ayatnya tanya wa ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Bahasa khalaqo jeung janganna mana sarua tapi tujuanna beda. Di antara tanda kawas Allah teh Allah geus ngajadikeun pasangan keur marane teh dina jenis maranekeun. Naon sababna? Coba lamun urang dijodohkeun jeung bangsa jin ari kumaha. Mau usum hayang numpak keneangan ka mana majikan. Aduh aya dieu euy numpak ka gunung halu kitu. Bari saudana. Kecepatan cahaya jeung kecepatan ayeuna urang. Mata untung kalau dijodohkeun teh jeung bangsa jelema deui. Min aku sikum. Coba lamun teu dijodohkeun we jeung kuntilanak rek kumaha. Tah masalah jodoh mah anu kolak-kolaku kudu hariwa Allah geus nantukeun. Ti 4 bulan dikandung di nu rahim jadi itu geus dituliskeun pijodohan maneh teh si A si B si C. Nah pas palebah wajah ala bainakum mawaddata warahmah. Nah ibaratna teu kholaqo wajah ala. Tah ari tadi mah Allah teu mere lapangan ikhtiar, teu ikhtiar ge kaula geus nangkukeun jodoh. Tapi palebah maneh hayang meunang darajat sakinah mawaddah warahmah mah Allah mere lapangan ikhtiar. Jadi kudu aya usaha supaya rumah tangga teh tentrem, tenang, bahagia, eta mah kudu aya ikhtiar. Masalah jodoh nama tadi geus kita syukur maneh teu ikhtiar ge didatangkeun ka kamu. Tapi palebah maneh hayang teu rumah tangga kudu aya ikhtiar. Kumaha carana tadi teh puasanya. Lamun teh tujuan utama urang nikah cuma sekadar boga angkeuhan bahwa numpang utama-utamana prioritas kebahagiaan teh cuma harta silakan. Di mana keur aya kamu mah di mana eueuh selesai. Kunaon ayeuna loba kejadian anu cara lain. Tadi teh konotasinya cuma sekedar. Padahal nu bawa syariat nikah teh saha? Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumaha itu kehidupan sederhana. Sering dulu nama fatwa mati ganjal mahal. Ya, sakwe lapar mau aja. Ya udah kapan biasa warung wae, cuma mati mata teu sia. Mata diajarkeun saum Ramadan teh taat supaya diajar lah. Apa jadi di mana keudaheun ada biasa aing puasa. Mari puasa we. Santri mana pagawean gitu. Usum pada hareun dahar sawalna, usum eueuh mentel beunit puasa. Riwo-riwo teh. Ayo budak anu teu ngalaman di pasantren kan biasa warung wae itu usum eueuh teh Pak ngarasula. Meskipun tujuanna tadina santri Pak, kunaon maneh puasa. Nah, udah teu aing teh biasa cenah. Rek kanjur ka warung geus dibere puasa we kan meskipun nawe tidak kitu lumayan kan ke pembelajaran. Bisnis supageto ketika urang geus rumah tangga ngalaman itu biasa teh jadi gara-gara faktor ekonomi wae jeung gara-gara padahal kawasan Allah teh keur kadina hese susah Allah mudah sok da kawehanana di ajaran rumah tangga malah siga beurit kaluar tina bos jang sakalian meuli beas ge hese itu tapi eta proses eta depan Allah teh kawasa
ku jalan urang di balik jumpa parinan jalan ku Allah ku jalan ikhtiar nu tadina urang teu jadi aya. Tah keur aya teh kan. Kalau di kawasan rumah dengan maka ketika aya teh kudu pakai bekal urang engke dina kahirupan apa di kahirupan akhir. Sila pengaguna suai. Da majikan abi mah hambur, da kumaha disotoan. Boros nyontoan hambur 8 tahun diajak hemat 1 tahun dan moal murah. Jadi teu banyalakeun da penting geus urang nyontoanna tadina mimitina teu balik. Aku bilang teh hese diajak ibadah. Kunaon tah sababna? Hese diajak ibadah. Pan urang anyar rumah tangga mah ibadah teh rada fokusna teh usaha wae. Yang meuje we pamajikan dulu diajak ibadah. Urang kakarek ibadahna 1 tahun, sementara teh nyontoan ibadahna 10 tahun. Coba. Lila mana itu geus berkarat. Jadi terlalu banyak menyalahkan orang lain tanpa menjadari kesalahan ini sendiri di antara. Jadi ulah nabi urang hidup di dunia ngabogaan sifat sombong. Biasa we urang lah gitu. Istilahnya. Wasalim ala man nafika min ummati bariha wa fajriha. Anjeun kudu bersikap baik ka umat kami, ka sahabat di antara kami rek nu baru, rek anu nuju kamen lacut jelema soe, rek jelema anu ba kudu sarua sing dipikanya. Justru kudu dipikanya aja jelema buruk. Namun sebenarnya lamun teu dipikanya urang usaha, kan kami jelema ngarewa gitu. Wasabiha ihtimal adza mukatujuna syaratna urang meunang ilmu anu manfaat anu berkah teh ihtimalul adza kudu siap narima pilarap pibadin nasihat dina nalika nyampekeun nasihat. Weh, boka batur, boka pamajikan, boka anak. Wasbil ala ma'asofak. Ya, cina surat Luqman wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma'asofak. Di mana orang nyampekeun anu hak, nyarekan batil, ucara anu sae, ngan kade kudu sabar, sabab bakal aya perkara di anjeun diomongkeun, dibeuleuhan, itu ditanya, dipikang ewa aja. Boro-boro batur ku anak pamajikan kitu ketika urang nyampekeun anu hak. Jadi si kudu siap menanggung eta. Berarti jeung deukeut jeung urang ngan pasti bejaan bener kalau kabau. Aya tadina minum kali. Diobrolan berarti dahar gitu. Untuk dibejakeun aing cilaka. Ngejar. Ayeuna bebeja mah kabalan teh anu. Abi bagi prinsipnya jelema datang ngaji ka dieu udah kayak ngaji datang ka dieu gratis teu dibayar. Tapi lamun dia dipanggil ka imah wali main sabaraha. Naon? Nami aya mujahadah jeung teh menawa nu butuh usaha. Pan manehna budak yang diurukan sila datang ka dieu. Beda wae gitu kan. Mun teh datang ka dieu mah teu kudu mayar teu kudu sok ka dieu. Ngalau dia dipanggil ka imah, wali main sabaraha. Hargakeun. Naon sabna beda deui urusanna aya urang begini. Majar teh diduitkeun. Naon sabna? Dah jelema beunghar sombong. Embung we budak teh bersosialisasi baku. Hayang nanti intern we, nya kumaha bener. Jadi pan aya ngaran imah mana mah urang mulai nyampekeun teh karang. Kong bari jeung dibayar. Intina mah mungkeun mami urang bibir teh di talian. Bere gaji sabulan sanu. Pan di mana ke aya nu teu panuju teh hese nyare. Teh sini kitu dibere gaji. Moal ini daeng apate kundungan kitu licik kitu. Jadi aya teh urang datang, lain meh datang. Nah, memeo manehna aing teu kurang. Geus wau kitu jadi nambah ribu-ribu teh. Da alon batur. Kadang-kadang sok cari ketika ngebongkar
bagus. Karena tujuannya bisa salah. Man tawadhu'a li ghaniyin li ginahu zahaba sulusadihi. Jalma anu tawadu popoyong pedan di hadapan jelema beunghar karena kabeungharanna supaya dibere leuwih ka 2/3 agama. Nah yang dibere teh ti poyong-poyong we pake jeung si eta mah gitu. Ninggal nama si eta kurang sarua jelema beunghar korek si eta mah. Waras ikan bagur bikin jempol-jempol pedas melero ai kamu tarang mere hari-hari berarti tawadu teh karena kabulahan beda deui urang tawadu hanya mah beunghar tapi ku kasolehanana contoh kajian mah beunghar tapi masyaallah ibadahna luar biasa urang teh tawadu teh karena ninggalin kualitas ibadahna katakoanana kasolehanana eta mah lain itu halus gitu. Iya mah karena tadi teh ya itu pokoyong kodan teh ngame. Aya pamerena. Jadi nu kuuna mah kate lain batur nu pedit, urang nu tomat. Dalam teu tomat mah mamung pedit ka batur mah. Ku sababna hate urang hayang dibere, ninggak itu teh teu mere. Rep eta. Kitu banyak kitna teh. Urang nu teh aya keur di jalan contoh dalam urang teh nongkrong di warung kopi. Itu ngopi we. Pokok teu mah gigir urang hebat tuh, moal kok sarumpul teu nawaran teu mere ka urang mau pedit. Teu hari-hari we teu suka teh jelema pedit. Naon sababna? Hiji teu wau, kaduana teu tomah yang dibere da tolong teh. Ninggal jeung wau tah. Ngawarkeun rokok, peda we capris hiji. Nah, nyebut korek teh karena urang hatena tomah hayang dibere. Dalam teu moal obrolan kitu. Jadi kade ulah kalau mun ka batur korek bisi urang teu tomah, buat ieu ka batur mah bageun. Ka maneh teu beres sok teh. Da sia mah kitu adatna. Nukan dalapanan terakhir ayat sida ilmihi man kana aqwaja ila ta'allum. Jadi nukan dalapanan kudu ngamaksud ku ilmu teh gitu rek merek ayeuna piwuru atawa nasihat teh ka jalma nu leuwih kama yaksilu bi sauraqati bil mali al ahwaj bal ahwaj. Jadi kudu bisa nyesuaikeun ieu kebutuhan ieu teh manusia teh ieu naon ieu dina saha. Oh ieu kudu dilakukeun ilmu fikih. Oh ilmu tauhid. Jadi naon urgen ka eta heula. Ieu ulah mah geus boga anak, geus boga incu, diteh rajin nahu sorong, itu lain bagian. Mata hujan sirah eta teh. Masehat. Man aya nyarios. Ngawas kalah lain usul geus tut abi oge aya geus rada horegan. Nah, da aing ngaji eta mah mamalas otak. Sedeukeun di mana umur geus usia 50 ka ditu mah dipake tarik mikir teh. Jeduk ke nasional. Kalau setruk mau usaha. Jadi lain urang mah nama ngaji berkeliling bae. Ngaji begitu mah urang geus terlambat baheula mah itu. Ketika umur kerbeuceungna jam awak jam barijah udah akal cerdas eta kok teh nama keur mikir ge ayeuna nasoroyan suruh nasor budak teh jajan leuh oh ieu anggapan alim teh segala teh keur mikir papa jajan kela jeung pirang da mah bisa leungit we menang mikir sabulan jadi mata jadinya seorang alim, seorang pengajar perlu lebih cerdik jika mampu lampung dipikir utuh gitu.
ulah aya rekan abi mah eta bapak kita ngaji alam teh sia we atuh bejan sirah bawa cenah itu modoan baheula oh sia leunah ceuk teh kayu mah lieu teh sia aya ina mah wah anjing baru areun cenah aduh pasti di teh aya gitu mah masih barudak atuh soalnya mah aya budak mah naon uruskeun dan diurus kene mun dipake mikir ya beujeuh misi waktu nanti dipakai maksiat. Maka di pesantren mati saja pada orang diajarkan santri teh supaya betul-betul mempelajari ilmu pengetahuan. Oke, eta kan butuh satu setengah 24 jam terus ibadah, itu aya heureuy. Da stres, wae serius mah gitu. Kita pesantren kalau di negara kagok gitu. Jadi mun teh sabab tadi teh aya jenuhna. Tak ulah nakar teh kita sadar segala ulah uli ulah kalau tiheula jadi kiai itu santina teh itu stres heula ya kudu aya waktuna hiburanna jelas itu sehingga namun teh aya naon cenah usum marhaba cenah jeung aya di kuala di sawer segala ya ari urang mere kabungah ka hate jalma kuwi teh eta teh pangabdol ibadah bangsa Banda. Jelema dibere 2000 hiji ewa jeung diawurkeun paporo-poro bungahan. Da piraku geus karola dibere 2000 Banda pasti. Da moal dari mah loba duitna. Tuh, tapi kecil kitu mah eta abi kene 4000 eta 4000 padahal ieu make loba duitna. Tah eta masih mata urang mah hayang kumaha walau teh teu kudu ribut batur mah hayang kumaha teh izin ka Bali izin ka luar negeri urang masuk ka masjid bunga masuk ka bunga tuh sia naon carana apa ulah junjunan ketika lahir nujantan eyangna Sayyidina Abdul Muthalib radhiyallahu anhu langsung dicarat dikulilikeun kana Ka'bah 7 buihan teras menyawer tah Sayyid Abdul Muthalib teh ngan baheula mah nyawer kumaha baheula permen baik itu tapaul jadi dan itu nyawa menyalahkan seperti iya harus Aisyah nyawer jelema nyanyi dangdut pakai baju segala punya so asupun kana susuna mungkin mereka baru pakai mantan gitu anu jelas sama dilarang mengekspresikan kamu bunga lahirna kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam intina mah ceuk ya sepuh ngamalikeun sifat kubra kalau cenah sekali mah awurkeun tah hinakeun tah sanata teh hina ieu ulah ngengket wae dina hate tujuan ulah mah digoreng tak uya malah punya akhirnya bos orang menempel sabun mungkin uya baliknya tadi ngabohong teu mere rek kumaha dikopulna coba ini kepedan mata nang muamel itu ngamalu enggak semua apa mah geus dina wae ulang muamel eta jeung ngabohong engkena ulah jarah teh sedekah kita nu dijarah teh banget di dinya pakai nitip-nitipkeun mun minimal atuh urang teu bisa teh tong balik di warna geus we kitu kajeting jongwang wah bakhil bae jadi daripada kayaknya uina teh urang mah neangan sesama tapi nyari contoh mahari mun jarah ka Cirebon teh memeh jarah sok ngariung eta nu nyarung teh sinangari kabeh ngumpul tapi ieu mah moal dibere hiji buyang bisa lihat dengan marhaba heula mereka sok masuk ka rumah mudah-mudahan dia doana dikabul langsung berarti batur mah tuh tawasul teh kok sedekah istanjilu rizqo bisodaqah
minta turun rezeki ka Allah ku jalan salat Allah. Beban kan kedatang mati Allah gitu. Jadi kalau kena cepet kan 100.000, itu datang mah bisa jadi 10.000, 10 juta, 100 juta kawasan. Orang picik kan, jadi rezeki tidak fasa, padahal mau kan di segala arah datang mutar pada disangka-sangka. Ini orang itu mere, omat, aduh, kan pernah di jalan itu jalan sore tawali, tanah bohong. Orang jarang yang menang syafaat, yang menang karomah deh. Aku kira, sak matahari kalau mual deh. Nah, cek kanjeng setan itu, air dititipan itu, pakai mesin kawan. Waduh, jadi angker jarang, terutama di Cirebon mah, anu pakir misi nanti nyala, naosna pan aya wasilah. Jadi kanjeng Sunan Mulyati dikit, aulan tip pakir miskin, mulai di sekitaran aulan. Sehingga baru mah loba di mobil doa. Nanti wasilah kan sudah mau benar. Mulai dalam guru kita dan mengaji dan menjarah komika itu ke Cirebon gitu. Naik kan papanungan teh, ada dia candi penta, ada dia oh nyawa. Riung bokol budak. Pakeun sakabe pamaksudan, boh kuring, boh kabeh jajan mah hirup sing dipangulun ku Allah. Amin. Wow. Manturkeun geus beres di dieu, urang khusuk di dieu. Maka udah ke dieu teh ngadoa teh, mun balik jalan kamarnya. Pasti itu hasilnya gitu. Nabi mah tak harus beriman dan mungkin pengalaman setiap menjarah beda-beda. Nabi ngajarankeun ritual alhamdulillah itu dikersangkeun gaduh maksad bae mungkin kumbiang ka buku diayakeun pada ukuran di mana jalan itu. Tapi orang yakin tak ite nyontohan teh pahlawan nyontohan teh jami sok istilah bila aku tadi tepikeun Allah istilah buka aku tadi mendengarkan Gusti Allah da urang malah untuk ya eta macan ka walidayni juga desa hamani anu sabi supingna Kanjeng Sunan gitu. Jadi tinggal teh ieu mungkin wasilahna nah ningali urang masahaman urang ge nabur ka istana negara diasukeun moal pas pampres di musim bedikeun di dereret siapa bieu supingna nyana ajudan gitu bisa itu beda deui biasana ge VIP teh mah datang dia orang ngajar dia apa error pemikiran mah sok salah di antara. Jadi mun teh nyampikeun ilmu teh cik naon nu lebih penting, naon nu lebih butuh eta didahulukeun. Termasuk ayeuna dina urang amal. Memeh nu sunat nu wajib heula. So kadang-kadang jelema 10 Muharram bebeakan infak nyantun anak yatim. Tapi jangan maka kadang-kadang mah nyantun anak yatim ngegeto tapi hutang teu dibayar. Ai mah hutang naon? Wajib. Ari nyantun sunah moal kagantian. Pagawean wajib nu ditinggalkeun bisa dinetian ku loba amal sunah. Cadu tah kajenting sagede jabar luhur amal sunah urang tapi kewajiban ditinggalkeun cilaka. Jika tarawih mah tara tinggalin nu ngabul teh, ngapa orang ngapoe tinggalin. Bulan puasa mah tarawih tinggalin. Terohor tapi sok ditinggalkeun wae coba. Batuan hasil kitu. Jadi coba tinggal coba. Teh kumaha meunang untung bati nanti mana urang rek usaha hendak bati ka kudu boga modal heula. Ari ibaratna sunah batina ibaratna ayeuna modal pardu jelema lamun teu boga pardu teu ngalakonan pardu teu boga modal rek kumaha batin ti mana jalan ulah salah apa yang mengharap-harap bati modal tinggal cilaka eta mah eta teh jelema kali teh stres ya garang
Jadi nu lebih penting dina amal oge dina segala hal ulah ngaheulakeun perkara-perkara anu sunat sementara ninggalkeun kawajib. Jika jelema budak-budak hayang berjamaah di masjid di imah budak ceurik ilmunya keur dicai cubur we ngomong cilaka sok urus da berjamaah bisa ke imah deui menang sarokat ka bawa berjamaah di kade ulah sok ngawajibkeun perkara teu wajib da mutamadna mah kalau mutamadna berjamaah teh sunah muakkad sehingga lamun aya nu wajib heulana wajib jadi ulah boga sangka ku berjamaah na eta ku ngalakonan sunat eta sehingga urang ngalakeun anu wajib teh eta bakal kaganti jadi ulah sampaikeun ka penting ke urang merasa ibadah teh keluarga teh ngarasa teh gitu si ayeuna lah contoh budak datang ke masjid sina betaheun ulah juga datang ke masjid teh juga ka penjara sieup gitu langsung ke bisi mangikanya mana di tempat maksiat ari ka tempat ibadah teu manggih kanyamanan katanya aya di tempat maksiat enjoy dengan ke betah di ditu cenah sok kumaha carana supaya jelema datang ke masjid rumah kamari ngarobrol beunyi itu cenah urudan teh moal penting naon sabeuna menang sabaran apa jadi meskipun heula itu baheula juga itu mangga para sahabat dipipintah heula dan geus jadi kebiasaan geus leungit tujuanna pan urang yang mimiti mah kitu lain kabeh oge gitu istilahna mah bager sote itu kami toha dah yang dibiikeun ka budak aya geus kawin mah pan geus lain deui nya kami toha gitu baheula mengirim itu ngirim ieu teh kami toha teh pan kami dibiikeun budak aya geus dibikeun mah pan lain deui geus moal hayang kapakehan jelema kitu ibadah teh mimiti mah kapaksa mimiti mah gara-gara anu geus jadi kebiasaan mah leungit eta teh akhirna mah lempeng we tujuanna ka diajar heula kitu tapi dibimita heula ngan ulah salilana hayang bibita wae mun teh mah kamari urang moro oke mah urang diboro ulah aya we moro wae teh mun teh kudu boga rasa atuh iraha urang nek diborona moro 60.000 nang sakitu Gusti alhamdulillah ayeuna abdi ditakdir Gusti bagian moro mudah-mudahan panggil rumah di boro dan berarti urang sedekahna ulah hayang disedekah naik level itu di antara jadi eta diantawisna akhlak-akhlak para salafus saleh anu nyontohan urang kudu lihat nyahan ka sahabat irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama kudu nyaah deudeuh ka jalma ka makhluk bahasana mah makhluk moal di bumi berarti rek papadagel rek kana tatangkalan kana tumbuh-tumbuhan ka sasanto hewan kudu nyaah jadi tadi itu di bahasa teh irhamu kudunya maneh ka jelema nu balageun bahasana umum ka saha wae ka makhluk nu aya di bumi berarti mun di mana ukur bageun dikaseukeun pikanya sesuai dengan kapasitas urang nyahana urang ka dieu kumaha kunaon sesuai itu jadi ulah sampai ka urang ari hirup hayang dipikanya aku tapi diri urangna teu boga rasa teu deungeun nyana rasa sama makhluk. Bahwa Robin Firly wa pada itu meta yang dipikanya deui ku Gusti. Rek kumaha nyambungna Allah nya deui ka urang sementara urang lagi teu boga rasa teu deungeun nyana. Mun batur mah musibah teh surat. Ade mi batur ti posewa teh. Lopok harinya. Batur ka musibah teh digan aku istilahna batur meunang nikmat digan ribu susah batur anu kurja ka urang panas tiris nah lucu jadi kan lucu da teu ngarugikeun jeung teu menta gitu tapi da jadi di mana-mana hate jelema geuning ya itu teh gitu sok ngarep-ngarep leungit na nikmat anu aya di batur
hayang nama kabeh di mate tamplok we kamu. Jadi urang kudu nanti batur mau ulah dialog teh teu kitu kawasan nyeun kana sakabeh perkara. Tapi dina masalah ayeuna urang belajar ya belajar dan ukur belajar secara tulisan tapi urang belajar di mun teu beunang kedetik diajar eja alif alfan mun ayeuna mah diajar eja kahirufan. Jadi ka pasar, jadi ka jongkok, mau untung bukan ejahna. Mau rugi bukan ejahna. Itu ayeuna mah geus kolot mah supaya kabeh naon anu terjadi jadi jalan hate urang teh balik. Da sebab ke bakal balik dipaksa ke balik. Daripada dipaksa mending sukarela balik. Munang untung alhamdulillah. Singkat tingali Allah mere untung. Ketika rugi da baru kayak untung padahal mah tapi Allah kawasa nemongkeun sifat gagahna urang hayang-hayangan untung ceuk Allah kudu rugi nya wayahna kudu nari. Itu kalau jelema ayeuna usaha aya kitu mah hayang rugi kabeh mah hayang untung tapi dipaksa ku Allah dibere corona mah kabeh teu jurali. Mungkin oke, so kesalahan hayang rugi jeung usaha. Tapi eta banyak resiko mewah kabeh cuma kaena. Ngalangan sapoe cenah 500.000 bisa alhamdulillah. Biasana mah eta saminggu teh menang 20 juta objek nanti. Ayeuna boro-boro 20 juta, 5 juta ge saminggu alhamdulillah. Pak Haji kalau itu yang rugi itu jangan kamu bersama. Tapi eta Allah kawasannya memilihkeun urang teh milih itu tapi Allah rugi. Naon tah sabab Allah Maha gagah. Bisa dipaksa urang anu macam mana gitu nanti cerik-cerik teu mampu. Da apa eta? Boga jongkot itu tukang manakib. Ngobrol ada tarik ngobrol. Jangan hayang balik lagi usaha yang bunga manakiban. Pas ning ayeuna rugi berat kadinya di ngobrol. Nah aku mah gaji teh manakiban. Kenapa nih balik teh? Mah teh manakiban masih kana jalan. Ya tanpa manakiban di predolan. Minggu. Tak salah tujuan. Makanya aku begitu jangan nanti sasar gitu. Amal-amal dengan tong dijadikeun angkeun. Dasa kabeh perkara di dalam dunia teu bisa ngajurung lakukan. Kami kumaha sangkar sangkar. Urang mah kadang di daerah lapang ikhtiar, sok ikhtiar. Cek Allah hasilna kumaha. Aya nu Allah dipaparingan sakit sakit Allah kabeh geus aya dina catatan ti azalna geus jadi katamtuan ti Gusti Maha Suci. Urang mah sing bisa ngalarakeun mun keur dipaparingan iman sing bisa dihareup ka pangareana. Mun keur dibere musibah sing eling kana takdir supaya terjadi kehasulan. Sabab di dunia mah bakal itu ayeuna nikmat isuk musibah, ayeuna untung isuk rugi. Nan mau dibanding-banding bawa mana nikmat di musibah? Sehingga tolong banding dulu. Kalau pakai nikmat begitu tidak musibah. Wow. Astagfirullahaladzim. Ilahi wasyai Qadrul ajali Wadawul rasulah Wajibtuka bidunubi Lantamiruha sarang lemah
abdi tetep nyuhunkeun mugi Gusti tamurunkeun ka abdi kana siksaan dume ieu kajanten kirang Rasulullah bersanyembah abdi sadaya dipayuneun Gusti Allah sinjanten usul sadaya mugi Kanjeng Rasulullah bersanyembah abdi sadaya dipayuneun Gusti Allah sinjanten usul sadaya